Naon Neng Winda ya naon Neng Winda Gusti nu agung meuni kekeleuweungan pikaruasan aya naon Neng? Kekeleuweungan. Bu minjem duit 50.000 burukeun Ibu. 50.000 jang naon Neng Winda? Meuni asa pikaruaseun. 50.000 Bu, itu abi jang bayar tukang paket. Gancangan Bu, gancangan itu tukang paket nungguan. Nah, atuh Neng Winda meuni pesan pesen teu boga duit oge. Ayo Bu tong ngomong-ngomong burukeun gancangan, gancangan minjem duit 50.000 buru ih itu tukang paket nungguan. Nya nginjem, nya nyarekan, nya maksa di jelema teh. Heuh kira atuh Neng Winda dagoan atuh ibu kan nyokot heula duitna, dagoan. Bruh. Neng Winda, hari ieu pulangkeunana iraha? Nya kewe Bu lamun geus boga duit. Ih, heuh ari boga duit teh iraha bogana Neng Winda? Da ibu ngan ukur sakieu-kieuna ibu oge teu boga ieu teh jang bakal ibu sih dikeun isukan bisi teu boga beas. Heueuh lah Bu isukan we dibayar teh lamun aya duitna. Heueuh atuh Neng Winda yeuh yeuh ah meuni. Meuni aya-aya wae Neng Winda rajeun teh mesen cangcut ai duit teu boga. Meuni wani pisan pesen teu boga duit ge atuh. Bruh.